Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, wabil khusus para sesepuh dan unsur pemerintahan yang hadir pada saat ini. Alhamdulillah, dengan izin dan iradah Allah kita dapat dikumpulkan di tempat yang mudah-mudahan mendapatkan keberkahan hidup bagi kita semuanya. Karang Taruna ini merupakan sebuah organisasi sosial yang kalau tidak salah lahir tahun 1960. Pada saat itu pencetusnya adalah Gubernur DKI Jakarta Pak Ali Sadikin. Jadi antara Karang Taruna dengan kemerdekaan Indonesia itu cukup jauh masanya. Dan dibandingkan dengan ormas-ormas Islam, Karang Taruna itu tahun 1960. Itu karena pada waktu itu dimunculkan oleh seorang gubernur Ali Sadikin karena banyak fasilitas-fasilitas di daerah-daerah yang ternyata dimanfaatkan oleh anak-anak yang tidak benar. Jadi lamun aya tanah kosong teh dipakai ruang riung di Pararubuh ku barudak teh cenah. Luad liud, dianggo marabok, dianggo karitu teh Pararubuh. Akhirnya dia terbetik berpikir katanya, bagaimana kalau kita bikin sebuah organisasi sosial yang nanti unsur di dalamnya adalah pemuda-pemudi yang nanti akan bergerak di masyarakat untuk mensejahterakan masyarakat, ngarah teu loba anu linglung. Awalnya begitu itu Pak, ya. Jadi kalau ternyata di satu daerah ada Karang Taruna, itu untuk mengantisipasi bentuk-bentuk kenakalan yang ada di masyarakat. Jadi sebetulnya tugasnya sangat mulia sekali sebetulnya. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, awas Bu, Karang Taruna ini sebetulnya dia dibiayai oleh dinas sosial. Dan anggarannya besar Pak. Jadi kalau kita mengajukan dana itu ke dinas sosial, jadi jangan salah minta, bisi ke Departemen Agama. Atau nabi engke bisa nyungkeun ke departemen yang lain. Kenapa? Karena ini kan pergerakan sosial masyarakat namanya. Dan kalau saya baca dalam sebuah ataupun dalam sebuah catatan itu kurang lebih ada yang sampai anggarannya 500 sampai 750 juta itu Pak. Karang Taruna teh. Jadi sebetulnya mah ageng Bu. Jadi kalau kita mau bergerak apapun Karang Taruna bisa berdaya. Jadi lamun aya lahan di lemur kararosok teh kenging dianggo luad liuk teu Pararubuh eta teh. Tah Karang Taruna lebet kadinya kanggo naon? Mengarahkan si anak-anak supaya dia lebih terarah positif. Nah ini ibu-ibu bapak-bapak mukadimah dari saya ya supados engke naroskeun ari ngaran apal ari jarona teu apal. Nya bisi we ibu ningali oray ari pek teh apal hanas ditewak ari pek teh belut. Hanas diantep belut, RPT ieu teh sugan teh orai gitu kan. Sama dengan Karang Taruna. Mudah-mudahan ini Karang Taruna dimanapun yang mungkin mendengar ceramah ini itu akan menjadi sebuah sumber daya manusia yang akan melahirkan manusia-manusia yang positif di satu daerah. Pak RW, kemudian Pak RT, Pak RT sareng Pak RW nama da teu puguh gajihna. Nya beda jeung gubernur sareng bupati oge wali kota. Masak teu puguh teh da sakapeung mah bunya lamun sumping bupati jeung sumping RW jeung RT beda. Cobi geura Bapak itu cenah di sarung aya Pak RT keun bae lah cenah. Pak RT mah asal dikolore hungkul tuh dan datangna RT. Tapi kalau yang datangnya RW beda lagi, kalau yang datangnya camat beda lagi, kades beda lagi. Jadi manusia itu semakin stratanya tinggi itu perlakuan manusia berbeda laresnya. Cobi Bu, lamun sumping gubernur kan nganya sepanuh. Ari sumping RT disepanukan tuh. Teu aya sugan selamat datang ketua RT 2 moal aya. Kenapa? Karena emang stratanya. Kadang manusia itu melihat dari situ begitu kan. Padahal sim kuring mah sami we Pak. Bade saha wae ge nu penting mah kumaha? Yang penting nanti memiliki attitude dan karakter yang baik. Begitu aja. Dan teu ngajamin punten nya, teu ngajamin tingkat ataupun tingkat jabatan tertinggi itu akhlaknya lebih baik. Akhlaknya lebih baik daripada yang tingkatnya yang paling rendah.
Nah itulah ibu bapak, mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini pagi-pagi ini, mudah-mudahan karena data prediksi BMKG kita akan mengalami kemarau sampai bulan September. Malahan sudah ada daerah-daerah tertentu yang sudah kekurangan air atau air. Alhamdulillah, mudah-mudahan di manghaang malah simkuring mah teu kudu salat istisqa naon margina da cai aya di hareupeun. Sampai ada yang ustaz cenah tos abdi cenah hoyong salat istisqa cenah hoyong dihutbahan ku ustaz kumaha sing teh tos daya cai aya cenah cai mah atuh tinggal nginum atuh. Make jeung minta cai kan Rasul istisqa itu apabila satu kencing saja sudah tidak bisa karena orang sulit minum. Kan begitu Pak, istisqa itu sampai kencing saja kata Rasul sudah sulit karena orang mau kencing gimana minumnya juga tidak. Anu kedua ayeuna bade istisqa karena apa? Karena binatang-binatang mati karena dia tidak ada air. Lamun orang ayeuna istisqa gigireun anu dagang sirup, anu dagang cendol, anu dagang cai, enak eta teh istisqa teh. Naon saban tinggal meuli we teh kudu istisqa atuh eta. Jadi masalahna ayeuna mah lain kudu istisqana, minta rezeki kalau ngarah boga keur meuli cai sakitu we tuh Pak. Ya itulah cara berpikir manusia. Paham kan ya Bu ya? Contoh begitunya Bu, sholat hajat jeung sholat tahajud mending kene sholat tahajud we. Jelas dina sholat tahajud mah kaperluan urang naon wae disuwunkeun ka Allah. Kan ari sholat eta mah ukur hiji nu dipentana, tapi tahajud mah sagala. Atos we kenapa? Di lain sesi kita sholat tahajud ditinggalkan, tapi sholat-sholat yang lain ternyata dilakukan karena kita menginginkan sesuatu yang tidak jelas. Alhamdulillah, mudah-mudahan Bapak Ibu kita berkumpul di sini, kita akan mencoba membahas tentang 4 unsur manusia agar nanti program apapun jalan. Ini kudu jalan program tehnya, program hirup kudu jalan. Coba Ibu simkuring Bapak narosnya kasadayana. Mending panjang umur teu bogana naon, mending ponok tapi sagala boga. Lan ini uyos oke dah, kudu dijawab dina hate. Saudara abdi mah cenah uyos lah nu penting panjang umur bae teu bogana naon ge gitu kan nya. Nang hirupna teh kitu we, kitu susah jeung susah we. Jadi dia disebut teh karena dia panjang umur lamun dina ieu mah ieu teh bukieunnya ieu. Ieu teh upami dina HP mah cashingna goreng tapi kuotana loba. Kan HP teh Pak aya anu cashingna sae tapi tara boga kuota. Ari awakna mah sae ngan ponok umurna. Ari awakna mah Bu kemudian gorengan riwit tapi panjang umur. Malahan didoakeun maot teh ngadon anu ngadoakeun mararaot ti heula. Nah, sekarang sebuah pertanyaan yang gampang. Ibu bapak mending loba sagala tapi ponok, mending sagala teu boga tapi panjang. Mending loba sagala panjang. Loba sagala panjang teu kudu ditaroskeun nu kitu mah. Kenapa? Karena jawaban itu juga tegudu anu ngaji, anu teu ngaji ge bisa nu kitu mah Pak. Justru yang ngaji itu mempunyai pola yang luar biasa. Pak mending geulis tapi teh soleh, mending soleh tapi teh geulis. Lah? Bapak teh bilih milarian ustad abdi mah anu solehah we tapi teu geulis ge wios. Nu ieu mah teu ustad abdi mah mending nu geulis we kan bae teh solehah ge. Sok mending nu mana Pak? Pertanyaan itu kalau diajukan kepada saya pilih yang cantik. Naon sababna? Da soleh mah bisa dirobah. Lamun goreng ge saya dirobah. Ya. Makanya hirup mah kudu bisa dirubah ku urang gitu kan ya. Ambil dulu yang cantik engke soleh didik ku urang. Ngambil nu soleh ieu kumaha beungeut teu bisa dirubah atuh. Ngarobahna ge mah sabarahanya. Jadi artinya kalau kita berbicara seperti itu saya tidak membandingkan tidak, tapi berpikir manusia itu emang harus jalan begitu kan. Tapi ini hanya sebagai ilustrasi. Ibu mungkin akan bertanya, Bapak pingin sesuatu itu bahwa ya udah Ustaz, saya pingin yang panjang usia walaupun saya tidak punya apa-apa. Nah, ku ibu ku bapak kapikir kadinya mudah-mudahan ku panjang masih mungkin bisa robah hirup daripada loba sagala jol ponok gitu kan ya. Nah, itulah mungkin yang cerdas. Jadi nu cerdas mah milih anu panjang tapi teu boga. Jadi ngahuleng deui atuh kumaha ya teh. Mau beres-beres ngaji teh atuh. Ya. Nah, jadi bagaimana caranya? Bapak Ibu, pendek dan panjang itu urusan Allah. Tapi ada dan tidak ada itu urusan kita. Kartos ibu bapak ayeuna rek ngaji ka dieu henteu kudu ngantosan hidayah. Adi bade angkat mah angkat we. Da hidayah mah kaitannya bukan karena datang dan tidak datang, tetapi paham dan tidak paham.
Orang ngaji setiap minggu, setiap hari, tapi kalau dicabut hidayah sama Allah, anger we teu robah hirupna. Tapi ketika dia hanya sekali datang, tapi langsung dia itu mendapatkan hidayah Allah, bisa berubah hidupnya. Nah, karena apa? Karena dalam diri manusia itu ada 4 yang menjadi unsur manusiawi yang disebut dengan apa? Al-anasir fil insaniyah. Manusia memiliki 4 unsur yang akan mempengaruhi hidup dirinya. Yang pertama adalah badi, al-jasadiyah, atau disebut dengan fisik. Yang kedua adalah apa? Main atau al-fikriyah, pikiran. Yang ketiga adalah soul, yaitu apa? Jiwa, atau yang disebut an-nafsiyah. Yang keempat adalah spiritual, atau yang disebut dengan ruhiyah. Itulah unsur yang ada pada diri manusia. Jadi Bapak Ibu, lamun aya jami loba masalah, eta teh kade kudu ditinggali heula unsur mana anu jadi bermasalahnya. Karena tidak setiap orang unsurnya sama, masalahnya bisa sama, Pak. Kata Bu, orang yang dia bisa sakit fisiknya, mau bisa ngaji. Ya. Nah ibu tarang ngaos, ibu nyeri tuur, sina teu bisa diutuh ningali. Urang teh tong goreng sangka, oh cenah eta mah senang ngewa ka pangajian, belum tentu. Tanya dulu, ada mungkin unsur apa yang dia itu bermasalah. Yang pertama ada namanya badi al-jasadiyah. Ini adalah unsur yang sering kali kita lihat. Bapak Ibu tinggal lamun di apotek jeung di supermarket, anu pangseueurna keur ngurus nu ieu sakitu we. Sok naon keur ngurus nu ieu mah aya tinggal witan ujung rambut nu bikin ka suku aya sadayana obatna. Malahan ibu-ibu lamun kaditu kadieu kemudian ingin cantik itu akan apa? Memperbaiki ini. Ayeuna mah aya pangaosan ibu-ibu teh nyarana kantong. Helmer naon kantongna teh 1 miliar. Nepikeun ka ditu ragogeun kantong teh dihareup. Urang mah bujeng-bujeng punya dari kantong nu 1 miliar mah moal bisa ngasupkeun bala-bala tuh kana kantong atuh punya da teu sagah wae di jero na ge atuh eta mah ATM duit ari urang mah naon we urang mah helper we naon lah. Karena apa? Karena ada unsur yang mungkin manusia mengejar itu. Ya, Bapak Ibu silahkan. Kalau ingin bertanya bagaimana unsur fisikal manusia secara jasadiah, maka manusia sudah disiapkan oleh Allah dan oleh manusia tempat-tempat untuk memperbaikinya. Lamun teu damang tos aya rumah sakit yang kliniknya, malahan sekarang banyak rumah sakit dan klinik yang hebat-hebat, tapi ternyata tidak menjamin umur manusia semakin panjang. Kalau kita ingin merawat diri kita, Bapak Ibu gampang. Kenapa? Karena sudah ada skincare, sudah ada salon, sudah ada ini, sudah ada ini, sudah ada ini. Kenapa? Karena untuk unsur ini itu sudah disiapkan oleh manusia. Hampir 90% ternyata apapun yang ada yang kita lihat itu adalah unsur fisik manusia. Itu unsur jasadiah manusia. Tetapi ternyata unsur-unsur yang lainnya kita tidak pernah melihatnya. Satu Bu, banyak. Kalau unsurnya jasadiah, maka itu hubungan dengan organnya namanya lambung. Nah, begitu. Jadi engke lambung, urusanana jeung jasad. Mata namun aya panyawat anu kaitan jeung lambung, eta teh pasti karena salirana bakal beda. Ada salirang. Makanya di Jepang ada seorang profesor, dia penyakit apapun dilihat dulu lambungnya. Kalau lambungnya kotor, maka ini akan bermasalah. Kalau lambungnya bagus, maka dia itu akan selesai. Kenapa? Karena Rasul mengatakan bahwa ma malau adamin wa ansarun min batnihi. Tidak ada tempat yang paling jelek pada tubuh manusia kecuali perutnya. Betul kan? Kenapa? Ini unsur yang berkaitan dengan badi, yaitu dengan jasadiah. Orang yang gangguan lambung biasanya dipengaruhi oleh 2. Satu, makanan yang thayyib dan bergerak. Itu urusan lambung. Mata tinggal jalmi anu sok ku uleuun taradai kaditu ka dieu, lambungnya sering bermasalah. Leres Bu. Mata ibu mah kudu ucak acolok ngarasehat. Panyawat mah kudu loba gerak sakitu we. Lamun mah panyawatna Bu lambung loba cicing eta teh bakal sesah ngubaranana. Karena apa? Karena mah dipengaruhi oleh pergerakan manusia. Mata ibu-ibu teh hiji aya nu ucalak acolok, 2 anu ucalak ecolok. Tah nu ucalak ecolok mah loba panyakit eta mah. Ka dieu ngecolok ka dieu, ngecolok ka dieu, ngecolok. Nepikeun ka hese papanggih jelema ada unggal jelema diecolokan. Tapi nu ucalak acolok masuk sehat naon sababna? Sabab unggal anu nagih ngagacolok. Nah, gitu kan ya. Ari hutangna mah sarua, nya nu ieu mah ngagacolok, ieu mah nu ngecolok. Kenapa? Karena tutup lubang gali lubang itu akan mempengaruhi sistem lambung dan lambung berkaitan dengan unsur manis.
Nah, Ustaz ngaji teh bab nu kieu kan bae naon we ngaji mah. Kenapa? Karena orang yang sering asam lambungnya naik itu kan manisnya kurang. Maka dia kalau banyak mani atau kan kalau dia diporsir manisnya, dia akan bagus lambungnya. Apa Ustaz? Jasad dipengaruhi oleh 4 unsur itu. 1 gerak, 2 manis, yang ketiga lambung. Perbaiki jasad kita dengan itu. Makanya tinggal we jalmi mah kalau lambungnya bermasalah, maka fisiknya akan kelihatan. Termasuk wajah kita dari lambung. Da benten bu nu kinclong jeung nu rumeuk. Eta kan video kan eta teh. Makanya nanti secara mendiagnosa itu dilihat dulu unsur lambungnya. Kunaon cenah bapak abdina kieu cenah ieu teh kieu wae cenah kulit teh lihat. Nanti dilihat lambungnya. Kalau lambungnya bersih, lihat punten Pak. Naon margina orok lemesnya. Aya orok Pak katinggal rumeuk henteu Bu, orok Pak lemes katinggalina ge meni bersih. Kenapa? Karena lambungnya bersih dan orok ataupun bayi tidak pernah memasukkan dulu apapun kecuali air susu dan lihat kulitnya luar biasa. Pengaruh sekali. Ari murang kali gede amak teh. Henteu da budak melambungna bersih. Budak melambungna bersih. Murang kali tinggal ibu sehatnya jag-jag aya orok asam urat. Nya aya orok Bu asal darah tinggi, tara aya budak hulang-hulang kunaon cenah ieu. Enggak ada. Kenapa? Karena dia lambungnya. Awas Bapak Ibu, lambung yang bersih akan mempengaruhi. Semakin kotor lambung akan mempengaruhi sistem yang lainnya. Itulah hebatnya. Makanya Rasulullah SAW beliau menyampaikan mempengaruhi sistem badi ini, maka Anda cukup makan itu dibagi 3. Nah, itu bakal pengaruh kan engke nasihat anu lebet ka urang. Yang pertama adalah apa? 1/3 untuk makan, 1/3 untuk minum, 1/3 lagi untuk bernapas. Janten ibu lamun ningali tuangeun teh entong langsung kapikir teh asup kabehanana. Non margina ada urang masuk mikir teh gitu, aduh cenah meungpeung urang bisa kene. Bukan, 1/3 untuk bernapas dulu, 1/3 untuk minum dulu, 1/3 untuk makanan dulu. Nanti supaya nanti si badi kita itu kalau ditata itu menjadi bagus. Inilah konsep hidup manusia. Makanya Bapak Ibu orang sholat saja tidak bisa berdiri kan duduk. Non margina sebab dia ada masalah di fisiknya. Kalau tidak bisa duduk kemudian apa? Ngagol ya, berbaring. Kalau tidak bisa berbaring tong ka disolatkeun teh. Joli-joli solatkeun bisi hirup keneh. Ya, jeung barina ge teh aya cenah isyarat. Kalau sudah tidak bisa isyarat, tidak ada dalilnya. Nang urang sok diteruskeun geus teu bisa isyarat mah jeung ngagolar solatkeun we. Kade Pak bisi naon namahan ke, bisi naon bisi. Kenapa? Karena ada orang yang sudah 8 tahun dia cukup isyarat tetapi belum bisa disolatkan karena dia masih hidup. Dan Nabi mana bikin kadinya. Artinya manusia secara fisik akan berpengaruh terhadap unsur apapun. Perbaiki lambung, perbaiki pergerakan manusia, dan unsur manis akan mempengaruhi tubuh kita. Punten banyak, punten pisan. Maka lamun aya jalmi gula naik, otomatis lambungnya juga bermasalah. Karena dia harus seimbang seperti itu. Itu yang pertama. Yang kedua adalah main. Main itu apa? Pikiran, al-fikriyah. Kalau dalam bahasa ini adalah soul. Dan itu berhubungan dengan apa? Ginjal. Tuh, nyambung ya teh Pak. Da aya 4 organ tubuh manusia, nu kahiji lambung, nu kadua ginjal, nu katilu liver, nu kaopat jantung. Itu muter sadaya nu 4 ieu teh Pak. Dan orang itu akan bergerak melakukan kesolehan kalau 4 organ ini bagus begitu. Mata Nabi mah mulamun diparios Nabi mah syariat, mata Nabi mah soleh pisan. Sabab naon? Ini masalahnya. Makanya ibu bapak jangan khawatir walaupun kita bermasalah di dunia, ketika masuk surga itu semuanya disehatkan oleh Allah. Fakullun mayadkhulul jannah bisihah. Orang yang masuk surga semuanya disehatkan semua organnya. Moal aya di surga samurat, moal aya di surga Pak kemudian dia itu darah tinggi, enggak akan ada. Orang yang masuk surga semua sehat. Ada unsur yang main atau yang disebut dengan pikiran. Nah, pikiran ini dipengaruhi oleh unsur jiwa ataupun dalam diri kita, namanya ginjal. Tuh Pak, jadi di dia Bu tinggal nu ginjal, oh iya ti dieu. Makanya nanti orang-orang yang gangguan ginjal itu ada kemungkinan terganggu pikirannya. Itu terganggu pikirannya. Pak Ustad, tuh tinggal punya, ieu pun lancik taradaek kadit salat, taradaek dibawa bener cenah. Abdi teh tos capek mamatahanana teh cenah. Kunaon cenah pun lancik teh ieu teh batur ngabring resep ningali bapak-bapak teh cenah ka pangajian di Karopea. Eta di kopeah atuh cenah minimal cenah ka pangajian cenah pun lancik mah jebret Bu kumaha tuh Ustaz cenah ngadoakeun nyungkeun hidayah we ka Allah.
Akhirnya apa? Idza aradallahu khairan yusib minhu. Apabila Allah ingin membuat orang itu dapat hidayah dan kebaikan, Allah uji dia. Begitu dia sudah ngomong gitu 2 bulan suaminya gagal ginjal. Cepret gagal ginjal. Ari pek teh ayeuna jadi geto sagala. Ngaos ka masjid panggeulana naon gagah ginjal. Ya Ustaz, alhamdulillah sinapun lanceuk ayeuna mah sok ngaos ayeuna mah sok ka masjid pangpayuna malahan adan geus na simit teh dicekelan we sina jam 11. Ulah ku baturah dan teh cenah bari goreng adana ge tapi da alhamdulillah abdi teh cenah ngan eta we Ustaz napun lanceuk teh dipasihan heula ku Allah naon gagah ginjal. Sok simkuring tah ieu cara Allah masihan hidayah. Idza aradallahu khairan yusib minhu. Kalau Allah ingin memberikan sebuah kebaikan pada orang, mungkin saja dia diberi hidayah itu dengan cara apa? Musibah dulu. Akhirnya apa? Alhamdulillah. Akhirnya ge sok naos Pak. Simkuring meninggal sok aya di payun bari Ciramai. Nah kitu tinggal urang atuh ulah ngadaraguan heula gagah ginjal atuh. Sok teh ayeuna mumpung sarehat ieu mah. Keun kakara geus karasa jantung, geus karasa ieu kakara ya Allah asa deukeut jeung pangeran teh. Jangan begitu Pak. Kenapa? Karena ini ada unsur-unsur yang mempengaruhi kita. Nah, apa yang berhubungan dengan ini? Maka orang yang dia itu harus diaktifkan. Kalau berpikir itu harus diaktifkan apanya? Otaknya. Jadi harus dipikir harus apa? Harus diaktifkan otaknya. Makanya tong diantep karahaan otak teh muter bu kieu bu teras we muter kieu teh apa ngaran naon? Ngarah sehat otak teh. Kenapa engke hiji waktos mah tos dicabut ku Allah kemudian dia tidak bisa memahami apapun, maka dia akan rugi ketika dia belajar sampai sudah tidak paham, tidak akan menjadi amal. Kenapa? Karena orang itu belajar jadi amal kalau paham. Kalau pahamnya dicabut gimana? Sampai di Inggris ada seorang profesor menulis 345 buku dan ternyata dia begitu jatuh di kamar mandi lalu pecah pembuluh darahnya. Saat ini dia tidak hafal buku yang pernah ditulisnya. Tos kitu kumaha? Tong boro-boro dirina buku nu ditulis wae teh apalin. Makanya otak harus dibangun oleh kita. Ibu-ibu, bapak-bapak, hirup mah kudu loba naon? Hirup kudu loba mikir, tangtong loba kudu sakali deui hirup mah kudu loba mikir, ngantong loba kitu. Beda nu loba pikiran jeung nu loba mikir. Sok lah ibu di dieu. Ieu teh da ka ustad teh nu ngalong teh nu keur mikir nu keur ngalamun. Da beda bentengan da katawis dina socana ge anu ngalamun jeung nu keur ngemut Pak. Yang berpikir itu dia berpengaruh terhadap body, terhadap jasadnya dia pengaruh. Orang yang berpikir itu kan bergerak begini. Tapi lamun nuker ngalamun mah kieu we. Sok gerak ku ibunya ya cenah teh usik-usik si ibu teh kunaon keur ngalamun eta mah. Da lamun keur mikir mah moal kieu tuh kitu. Matak nah usah cilici ieu kikituan da keur mikir ieu teh. Coba lamun usah ayeuna bari ngalamun kieu bener ngaji teh. Tapi harus berpikir karena otak itu berpengaruh sekali terhadap apa? Apa yang mempengaruhinya? Rasa takut. Tinggal apa? Lamun jalmi gede kasieun, ginjalna bekal beunang. Makanya rata-rata orang yang dia takut itu kencing. Kenapa? Karena ginjalnya logor. Klep yang ke ginjalnya logor. Mata geuningan mun murang kalih bekser eta teh ginjalna lemah. Karena dia mungkin ada rasa takut ketika dia akan tidur. Gampang sakitu we. Kapungkur mah lamun bekser kunaon? Ku papatong. Ieu masalahna papatong geus teu aya. Dek dicocok kunaon sok budak ayeuna. Neangan papatong ayeuna dahar rese di mana ya papatong ayeuna banyak. Ya, kenapa? Coba Deui atau Bapak Ibu, kalau anak sudah penakut gimana? Ah, Ustaz abdi mah seneng mah sieun maot tuh, ginjal mah kina. Ya, sieun maot seneng mama. Nah, masong jeung sieun maot mun seneng asa kareueung wengi teh cenah kitu. Jo sieun aya sieun ngantunkeun. Ginjal lemah. Ketika ginjalnya lemah, mulai berpengaruh terhadap jantung dan otaknya, lalu kemudian otaknya Alzheimer karena dari rasa takut. Matak anu keungan mah sok pikun. Mohon anu keungan engkena kalitina pikun. Karena apa? Karena unsurnya langsung ke otak. Unsur ke otak. Ya. Nah, mah sieun naon sieun maot. Moal insyaallah. Ah, Ustaz sieun maot 2 minggu teu sare. Nah, maot atuh. Ibu kan we obo teh naon. So berapa pilunten ya. Kita sharing. Orang 0,2% yang meninggal ketika tidur. Jarang orang yang meninggal ketika tidur, Pak. Hanya 0,2% seluruh dunia.
Rata-rata ngantunkeun mah nuju naon? Dia itu lagi terjaga. Orang yang lagi tidur meninggal itu jarang sekali. Nah, atuh jelema teh sieun maot. Karena apa? Ini ada ginjal yang dia lemah. Ginjal yang lemah. Sok punten, ayeuna bade sakolanya, beres sakola, Pak ayeuna murang kali bade naik. Tong loba kasieun, keun we daya rezekina sakitu we. Duh cenah sakumanya sakola SMA cenah mahal ayeuna mah. Mahal teh can ditaekan, engke geus naik sorangan mah moal. Karena apa? Karena itu yang menjadi masalah. Jangan kadieu kena teh. Matak jual bekser, matak murang kali bekser gambil. Ginjal nawe kiatan. Di antawisnya apa? Kalau saya yang sering kali tangani anak yang bekser di kumaha bade bobo dibawa ngobrol agar dia bahagia. Ngarah teh loba kasieun. Aos ya geura bobosan si aya jurig tuh nya. Sare encan geus ditinggal jeung sinan ku jurig. Budak nanyakeun dina otakna, "Pak an mah ari jurigna mana keh urang nanyangan heula." Tungtungan itah ka salakina pas na kokorowot jeung di tukang. Ngarah bapak siga jurig kengke nanyakeun budak, "Mamah mana jurigna?" Engke cenah kaluar torojo salakina. Tah eta cenah jurigna do gitu. Si budak jadi berpikir seperti itu, enggak perlu begitu. Enggak perlu begitu. Dia berikan. Makanya murang kali lamun bekser ngangge cikur sarang ngangge madu cikurna dikitu dan itu bisa berpengaruh. Kalau cikur sekarang susah pakai uap cengkeh Pak, betul, uap cengkeh pakai madu itu anak untuk bekser itu bagus. Ustaz Ima senapun anak alhamdulillah ngan salaki abdi bekser. Nah sami kita teh ginjana lemah. Salaki bekser ginjana loba kasieun eta teh. Naon sababna? Sabab geus aki-aki mah kasieun teh gede Pak. Sieun bojo ngantunkeun, sieun teh aya nu ngurus, akhirna kumaha nya bekser atuh ka anak. Oh, kumaha bagaimana bikin hangat begitu. Mata kemarin nu ngalandongan anu 7 hiji, ibu ya bapak-bapak kan anjeunna teh hariwang ke bade bobo, terus sieun maot wae jeung ceurik wae. Kumaha dilandonganna gampil. Kusim kuring pasihan budak umur 17 tahun. Alhamdulillah ini teh jagjag. Tara bekser deui. Tadi mah bekser geus cenah abdi teh prostas tuh abusan cenah jeung kieu cenah loba kasieun pasihkeun 17 tahun murang kali mualimin. Alhamdulillah ini teh sehat puguh atuh Pak 7 hiji dibere 17 mah nya teu jagjag. Tong boro-boro aki-aki ustad ge resep. Nya duka ustad mana? Ya. Apa yang menyebabkan Bu, penguatnya apa? Asin. Awas Bu, asin peryogi kanggo naon niatan ginjal. Peryogi asin teh. Teu kenging cobakeun kana asin cenah naon? Eta teh cenah kana darah tinggi. Moal justru asin mempengaruhi ginjal. Dan kalau dia kekurangan natrium berpengaruh terhadap ginjalnya, begitu. Jadi hirup mah kudu saimbang, asin peryogi, amis peryoginya. Meni haseum tuh tinggalinya kan kenteungna kadengna ge. Nah meni ararasin cenah. Kenapa? Karena ada unsur-unsur seperti itu. Kemarin saya nerangin, hirup mah kudu sagala beuki, asin kudu beuki, daging kudu beuki. Naon? Lamun beuki asin bisa ditakdirkeun miskin, jadi teu era sakitu we. Jadi kudu beuki daging, bisa ditakdirkeun beunghar, jadi ngadahar daging biasa gitu. Mata kada sagala beuki hirup mah Bu. Karena apa? Karena unsurnya seperti itu. Ini asin yang mempengaruhi. Berarti kalau anak dia itu kencing, itu berarti unsur natrium yang kurang. Bikin yang mengandung unsur natrium. Apa usah hubungannya? Pikiran. Sebab penyakit pikiran 70% mempengaruhi karena tubuh orang. Nah, gitu. Nyaramuk ayeuna punya. Nyaramuk Pak. Rada nyaramuk ayeuna namanya. Jadi alhamdulillah, tak Bapak Ibu di DT itu bodina sae, jasadna sae, pikiran plong. Jadi enak ka dia ge nya. Santai we pengajian mah teu kudu serius teuing. Ya, teu kudu serius teuing. Karena apa? Karena berjalan dengan sendirinya. Jadi kan salira teh jadi alhamdulillah ningali batur tara suudonan. Naon da bersih ieuna. Da orok ge tingali bersih, sehat naon margina da orok mah tara suudon. Tingali budak orok mah Bu bro keluar ceurik geuranya teh. Anu ngalayar saha? Anu mawa anu nyanak bugis, anu nyanak sambal, anu nyanak oncom, anu nyanak ranginang, anu nyanak cing Pak keur saha eta? Lain keur orok, da orok mah can kana sambal oncom. Ari orok terus kana ranginang, da can sanu ngahekop kan bapana jual ngalimet. Nah orok ngelotot teu, ari bapak abdi nu kaluarna bapak nu daharna henteu. Naon sababna orok mah bersih hate, we pikiranna bersih. Naon ceuk orok teh? Keun bae abdi nu kaluar nu ceurikna bae dari gikeun bapana tuh sakitu. Engke bapak di mana sumping ti mana wae nyanak bolu, di mana disorok ku budak tong molotot. Ke
cenah bapak nu digawe ti subuh keneh namanya nu ngadahar boluna entong kan bapak ge keur orok pan itu gini kan orok teh molotot ka bapak. Tapi terkadang kita tidak berhak atau berpikir ke arah sana. Pikiran-pikiran yang jelek itu akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Jasad akan berpengaruh kalau pikirannya jelek. Ibu bapak pangaosan kieu tong loba pikiran nu awon. Ngaji mah ngaji lamun embung sakitu we tong loba ngagorengkeun sakitu. Ini teu ngagoreng kan eta teh jadi penyakit kan otak. Nya. Nah, cenah ngaji goyak kieu jeung isu-isu halangan jalan. Tuh pan eta teh nu mikir kitu teh kitu bari manehna teh ngaji di grapa. Lah mun ngaji kitunya ieu mah ngomong kitu jeung jalan cenah pada ieu teh lumayan cenanya abdi teh jadi kudu nguriling jadi capek tuh kitu. Nah atuh mun dieu keula di dieu nya sakedeung. Engke tidinya gampil mah ngurilingnya. Tapi karena ininya sudah tidak sehat, maka manusia berpikir apapun tidak akan bagus. Hebat kata Ibnu Qayyim, manusia kalau sudah jelek pikirannya, apapun yang bagus bakal dibikin jelek. Kartos. Ibu lamun geus goreng pikiran ka salaki, naon we nu alus bakal goreng sakitu. Bapak ge salaki telat da goreng pikiranana, jo langsungnya mikirna naon mengkol. Mengkolnya sana. Teh demi Allah macet. Ah sia mengkol. Teh mamah demi Allah macet. Coba salaki tita mengkol, Pak. Nah, tadi dina atuh tos kaganggu pikiranana. Keun we, bapak di mana wayah kita candugi macet budak alhamdulillah atuh pi amanillah kan nyeunah itu. Lain dipaksa kudu mengkol. Ceuk salaki teh, geus atuh rek mengkol sakali. Ya bongana atuh ku ibu dipaksanya gitu. Makanya kemarin kan Ustaz ngomong kan di media. Jadi kalau suami ingin betah di rumah lakukan 3 hal. Salah satunya adalah senyum. Istri yang banyak senyum di rumah, suami betah begitu aja. Jadi begitu gok ka imah, muka pantau ibu joja medut, katana seuri, tabakal kaditu mengkol. Nya da itu atuh jo nyerenge sia tukang lotek nyerenge keur mah kerek dikantungkeun ku salakina sok rek kumaha ari urang jo jamadurnya puguh atuh da eta kuncina nah Ustaz bet kadinya da otak lalaki mah kitu tidak senang kalau dia lihat umpameun teu anu naon anu awon itu laki-laki dia lebih senang kepada muka-muka dan wajah-wajah berseri. Nah habat loba di kafe, nah habat loba di ibu di tempat-tempat anu rame lalaki. Kenapa? Karena di sana banyak yang senyum begitu aja. Di imah mana teu betaheun atuh da di jero jarang mah tuh di kabeana rek betah kumaha di imah ari di dieu teh sareuri geura bujung dilalipang di ari di imah geura dilipan sabeula di bedah belah dia ku gua tuh lieur ningalina nah siga bungaok itu ah ieu ka itu enteng atuh hirup mah nya punya sok si senyum we matak nu gelo sarehat naon sabana tah eta ngaraginya sae. Nah, naik deh ibu, Pak. Kalau ini udah bagus nih, badinya bagus, kemudian kesaulnya ataupun kemudian mainnya bagus, maka naikkan. Kenapa? Karena kan di sini awak mah ieu nanti kata Allah, atau kata Imam Ghazali, seluruh tubuh manusia akan habis dimakan cacing. Walaupun badi Anda hebat, walaupun badi Anda jasad Anda bagus dan cantik, maka Allah tidak butuh itu. Da geulis jeung kasep mah relatif kumaha nu ningali. Mun kumaha nu ningali? Sok Bu, punten Pak, bilih urang cek batur goreng buating anu lain mah nyebutkeun kasep. Mata tong percaya ting kana titinggalian jelema. Sumuhun, naon sabda urang, ibu nya asa rumeukeun bae cek ibu, da cek nu lain mah buating geulis. Karena apa? Karena setiap manusia punya naluriah mata yang berbeda-beda memandang. Maaf, saya mungkin kata sebagian tidak terlalu cakep, tapi ke sebagian mah Ustaz Ucu teh kasep. Buktina parbut. Ya maksudnya kan kumaha nu ningali ieu teh. Cek ieu mah asa goreng Ustaz teh kan bae. Da eta mah paningalina sakitu. Saya marah tidak, Bapak harus marah tidak perlu. Kenapa? Karena masih ada orang yang memujinya. Siapa yang memuji saya? Orang tua saya. Ucu menikah kasep budak emak tuh. Orang lain yang tidak melahirkan mungkin menghina saya, menghina ibu, menghina bapak, tapi mungkin orang tua yang melahirkannya memuji kita. Santai we hirup mah. Da teu kudu sarua kabehanana laresnya. Keur naon geulis ge ari teu payu mau bajir. Kasep ge ari teu payu mau bajirnya Pak. Nu penting mah teu mau bajir we hirup mah. Nah itulah. Jadi unsur itu naik deui ibu bapak. Ketika sudah mainnya bagus, pola pikirnya bagus, maka naik kepada unsur yang ketiga namanya soul. Soul itu apa? Jiwa.
Unsur jiwa itu adalah secara biologis berkaitan dengan apa? Liver. Tuh, tinggal. Tadi naon? Ginjal, otak, liver. Nyambung sadananya. Nyambung sadaya apanya? Unsur liver ini berkaitan dengan aktivitas yang berhubungan dengan nilai kesabaran. Dengan nilai kesabaran dan keyakinan. Makanya Nabi Ibrahim mendidik anak sampai soleh semuanya. Nabi Ibrahim sampai dia berhasil karena apa? Karena bima sobaru, kemudian wahum yukinun. Dua inilah yang menguatkan jiwa manusia. Yang pertama adalah as-sobru, yang kedua adalah al-yakin. Karena apa? Karena ibu bapak tidak akan bisa atau istiqomah kalau kita tidak sabar. Kalau kita tidak sabar dan kita pun tidak yakin, kalau tidak yakin maka pun tidak akan melakukan sesuatu. Alhamdulillah Bapak Ibu, saya lihat di sini yang ngaji ke sini bukan saja orang sini. Saya lihat ada yang dari mana yang biasa. Anu urang ngacak ekek aya tah. Tinggal aya urang pada larang. Saya lihat sendiri itu. Jam sabaraha di pada larang teh ngacak ekek ka dieu sok. Nya. Kenapa? Berarti kan dia apa? Dia sudah jiwanya sudah ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Kenapa? Karena jiwanya udah bagus. Unsurnya adalah apa? Yang mempengaruhi dirinya adalah apa? Marah. Lamun jelema gede amak liperna beunang. Awas Bu, kadangnya orang yang sering marah itu lipernya kena. Dan unsur yang selanjutnya adalah asam. Orang butuh asam kanggo ngiatan liper. Mata lamun liper mah lamun kirang asam biasanya liperna bermasalah. Amis kana lambung, asin kana ginjal, asam kana tuh, nyambungnya. Eta jiwa namanya. Jiwa mati dinya. Kenapa? Karena ini unsur-unsur yang menguatkan tubuh kita. Sehingga manusia itu terjadi korelasi yang sangat hebat, luar biasa. Ibu, bapak, di atos, kadi atos, kantung hiji deui nya. Hiji deui anu nyambung jeung urang. Disebutna ruhiyah, spiritual. Dan ini unsurnya jantung. Mata jalmi ngantunkeun opat organ ieu reksak Pak. Kalau orang mati, opat organ ini rusak. Jantung, otak, liver, ginjal. Kalau ini bermasalah, itu akan berat dalam hidup kita. Tapi kalau opat ininya sehat, maka dia akan hebat dalam melakukan sesuatu. Walaupun ada yang penyakitan, tetapi wios nu penting mah sehat tuh. Serius gak Bu? Kan baik, tenan aya penyakit nu penting mah sehat. Karena untuk boga penyakit tapi geringan. Nya yang penting mah eta. Kita kan berbicara tentang ini. Kita berbicara tentang ini. 4 unsur inilah yang akan mempengaruhi manusia. Makanya nanti ada kunci namanya theodosia insting. Bagaimana manusia dia percaya terhadap keadaan Tuhan. Keadaan Allah dipercaya karena ada ruhiyahnya. Lamun ieu na leungit kaos Firaun. Pinter, beunghar, segala aya, tapi Firaun teu percaya ka Allah dan dicabut ku Allah ruhiyahnya. Kenapa? Ibu dilanong ngan nu ngadamangkeun Allah ruhiyah namina. Nya. Lamun budak gering diubar, ngan amat kudu dipasikeun heula ka Allah. Lamun bade angkat ka mamana titipkeun ka RT, ka RW, ka hansip, tapi titipkeun oge ka Allah. Jadi urang mah lamun can nitipkeun ka hansip teh siga nu teu betah siga nu sinegan nu riweuh alasan can bebeca ka hansip alasan bebeca cenah ka RW ka RT. Jangan, ketika kita sudah ngomong ke sini maka kita ngomong kepada Allah. Ya Allah abdi nitip bumi bade ibadah haji sareng umrah da jalmi mah aya lengahna ari Allah mah moal kan la takhuduhu sinnatun wala naum teh eta disebutna naon tah eta disebutna teh spiritual nu kitu teh. Lamun aya jalmi diubar ka ditu ka dieu teu damang wae tingkatkeun we nu ieuna engke ngarah bade damang jeung henteu urusan Allah. Kartos teh Bu? Kartos banyak. Jadi rada enteng euna mah. Jadi artinya apa? Sekarang manusia berobat tapi yang paling pokok siapa yang menyembuhkannya? Tah eta disebut spiritual. Bapak digeder usaha ti subuh nepikeun ka magrib da teu meunang nanaon atuh. Nah anu cicing di imah geura cing galolosor duit teh. Golosor ini resep teh tinggal jalmi teh siara rumping nyarana nyon batian bari ngagoler anjeunna teh ngagoler we rijing geus diatur ku Allah. Nah anu kaditu ka dieu ternyata tidak menang. Sabab naon? Ada unsur spiritual yang dihilangkan dalam dirinya. Maka ibu bapak yang dirahmati Allah, 4 inilah yang harus kuat. 1, kita kuatkan fisik kita, jasadiah, kita kuatkan pikiran kita kuatkan soul kita, kemudian apa hati kita, jiwa kita, dan kita kuatkan ruhiyah kita.
terakhir. So, lami-lami teuing, naosna. 7:30 cekapnya, hoyaki lalawora bu, naos hoyaki can sararapannya, atau nya ustad teu acan. Nah, satu ini, Pak, hilangkan dulu rasa cemas dan stres dalam hidup kita agar ibadah tenang. Aya jami mun geus wudu dugikeun ka sabak saya. Nah, habisna asa teu bersih wae ustaz. Nepikeun kaledeh ieu teh karunya budak teh. Naon margina? Karena dia masih terganggu jiwanya. Akhirnya apa? Wudu nepikeun ka SSF saemer Pak. Nepikeun ka SSF kan sabak. Tapi ada orang yang berwudu sakieu cekap. Sakieu cekap Pak. Sok ibu bawa cobian Bapak. Wudu sagayung da cekap. Lamun jiwana tenang. Nu mawa teu tenang lain nu mawa teh beres naon? Jiwa. Aya nu salat haben we di Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haben we takbir. Nah cing beres can beres-beres geus asa teu husu wae. Ti lohor nepikeun ka asar can beres-beres teh salat. Kabulu datang asar geraju teu beres keneh rek iraha salatna atuh. Ibu bapak Allahu Akbar. Takbir we kumaha engke husu mana nuturkeun. Daripada loba pikiran asa ngaganggu wae ustaz di kadengi ieu abdi teh asa teu connect jeung Allah. Nya moal atuh da pikiranna kitu. Takbir dulu, jangankan kita. Rasul saja begitu beliau itu salat duhur kemudian jadi 5, berarti Rasul di sana ada yang lupa. Betul kan? Rasul salat duhur 5 rakaat ditaus kepada sahabat, "Ajib dah salat ya Rasulullah, engkau menambah salat?" "Belum, tidak," katanya. "Kenapa salat duhur 5 rakaat?" "Oh, aku lupa, manusiawi. Anu disebut khusyuk mah lain sagala teu inget." Lain sagala teu inget, atau sagala teu inget mah pingsan. Nu disebut khusyuk mah berjalan menurut naluriah dan kita tidak memaksakan kecuali yang kita mampu. Beres sakitunya. Karena apa? Kan seperti itu. Ya Allah abdi desna begitu rek salam bu poho aduh sia teh nah salat teh salam teh ka katuh heula ka kenca cobain kitu aya dugikeun ka kitu ajisna eta salat teh poho deui usah nabi teh ka katuh ka kenca sana salam teh sampai dia lupa ku Allah dilupakeun seperti itu. Artinya bapak-bapak ibu-ibu 4 ini sangat mempengaruhi sekali. Makanya sehatkan yang 4 ini. Asin peryogi, amis peryogi, hasem peryogi, pahit juga peryogi. Naon margina unsur pahit, unsur-unsur yang 4 ini semua dibutuhkan oleh kita. Ginjal peryogi sehat, jantung peryogi sehat, liver peryogi sehat, kemudian jantung ataupun kemudian otak juga peryogi sehat. Kalau 4 ini adanya di mana? Di majlisi ilmin, di majlis ilmu. Tah ieu teh nu 4 imah araya sarehat di majlis ilmu. Mata lamun aya jalmi utara kana majelis ilmu, saya yakin ada unsur-unsur yang nanti akan dikurangi oleh Allah. Karang Taruna sudah mengadakan agar bisa menyehatkan unsur-unsur yang tadi. Masjid juga ada. Kenapa? Kalau di masjid sudah tidak ada yang ataupun yang sudah aja tidak bergerak yang 4 ini, maka manusia akan kekurangan nutrisi dalam hidupnya. Usah didoakeun sadayananya, mudah-mudahan programna langkung ngajeng. Ibu-ibu bapak bagai setelah sumanget tolabul ilmi penak deui semakin banyak bertemu dengan ahli ilmu akan semakin kita diberikan kekuatan oleh Allah. Saya kira itu saja ibu bapak ya, saya tidak panjang, kebetulan langsung ke Sukabumi ya. Nanti insya Allah besok ketemu lagi di tempat yang lainnya. Ibu bapak cing sarehatnya, cing garageung miliknya, urang kalina cing saleh soleha, anu gaduh sametan cing lalunas. Sareuring wae moal nyebetkeun hutang. Mun cing lalunas wae ke naon. Dan insyaallah kita bertemu kembali. Terima kasih untuk RW dan Karang Taruna ataupun selamat untuk bekerja dan sejahterakan masyarakat dengan kemampuan kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.